Pamirsa sadaya masih kena sasarangan serang Sisma Bakeko tina acara Dongeng Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mitra-mitra kaum dangu sadayana orang masih kena tiasa petepang dangu deinya sareng Sisma Bakeko tina acara Dongeng Sunda. Tina dinten ayeuna orang neraskeun hanca nu katuna dina dinten kamari jajarna aji kasakten bagian anu ka-17 na. Mudah-mudahan di acara dongeng teh sing ngajantenkeun panglipur kalbu panggebrah manah kamu mitra-mitra sadayana. Mitra pribados ngaturkeun nuhun pisan sate acana kanu atos ngadorong atanapi ngadedel kana ieu acara dongeng Sunda anu tos masihan subscribe na oge anu teu acan mangga atuh di subscribe nya, sharekeun videona ka kanca mitra sadayana atuh kituna saperti teh nyangkolong ting kana waktos mangga urang dilajengkeun wae wilujeng ngadangukeun rumah. Geningan itu teh si Neng Bunga, bener gitu Neng Bunga. Oh nya Neng Bunga jeung indungna, tapi rek naon manehna ka dari ieu moal gitu aja penting mah ka aing ceuk Henry bari neuteuk ti kajauhan ka Neng Bunga anu kahalangan kemang-kemang. Pop Henry ngomong kana jadi indungna, ma aya naon Henry? Ma ningali Neng Bunga henteu. Ek naon bari naon Neng Bunga ka dieu? Lah sanes ma, tingali itu tuh. Ceuk Henry bari nuduhkeun ka belah wetan ka satukangeun kembang-kembang anu aya di dinya. Barang ret harita indungna pok deui ngomong, mana? Itu ma disamekeun kembang. Indungna harita manco neuteuk teu kicip-kicip kana tukangan kembang. Sanggeus kitu pok ngomong ka Henry, benar je eta Henry, geuning itu teh Ibu Karim jeung Neng Bunga rek naon kira-kira? Moal kitu arek ditagawe meureunna ka Henry. Moal mah ari piraku aya di Neng Bunga atanapi si ibu man miwarang oge paling mbak dina miwarangna oge nya anak buahna paling oge nyanya. Ma antosan atuh di dieu nya abdi bade nyaketan ka ieu ka Neng Bunga bilih aya maksud naon kitu nya juga tuh. Sanggeus kitu Henry lempang lalaunan nyamperkeun ka Neng Bunga. Sanggeus deukeut harita Henry neuteuk ti satukangeun kembang hareupeun Neng Bunga. Neng Bunga encan nyidikeun yen manehna aya nu keur neuteuk atanapi nu keur melongkeun nyatana Henry. Harita pok ngomong Neng Bunga kan jadi indungna, Umi duh mereka cida pisan kenah nanya Mi, mereka cida pisan indahna eta tu geuning taman tu pali ditu tuh. Cek Neng Bunga bari nunjuk ke belah kulon. Di sudut-sudut taman katingali harita aya balong leutik anu laukna katingali beureum rupa-rupa. Nya heran mah oge Umi oge atuh we mun kieu mah teu percaya geuningan aya nyata. Teuing Cek Umi Karim harita geus bingung ngajawab soalna memang kitu kanyataanana. Barang keur kitu kadenge aya nu nyelukan nyebut ka ngaran Neng Bunga. Neng Bunga rungah ringeun can ece saha anu nyelukan manehanana
tapi tina sorana manehna geus teu bireuk eta teh Henry. Bunga, Neng Bunga. Umi, aya nu nyelukan. Nya, Umi oge ngadenge. Tapi suanten nama suanten Kang Henry Umi. Nya di mana atuh? Dua nana harita tinggal ieu teu sadar hareupeunana dina satukangan kemang dina pot anu badag aya Henry anu keur nangtung bari nyerangkeun ka manehanana. Pok deui we harita Henry ngomong deui sorana lirih manggil ka Neng Bunga. Non Bunga, ieu akang cek Henry harita Neng Bunga ngalieu kana di mana keluarna sora barang bre harita katingali Henry keur nangtung bari imut ngagelenyuk ka manehanana. Kang Henry nuju naon di dinya? Akang pangintenan naros. Bunga nuju naon di dieu? Eta geuning sareng tuang ibu, nah aya perlu ka akang. Henteu, uih ti ditu tadi teh. Ceuk Neng Bunga gugup nyebutkeun uih ti ditu tapi teu puguh di mana. Ari Henry teu katuluyan. Manehna imut ngagelenyuk. Nu saterusna kaluar tina Bunga. Barang bre harita. Bunga menit semu calawak. Lantaran ningali tangtungan Henry anu robah 180%. Anu biasana kucel dekil harita katingali Henry make pakaian anu sing sarua bodas tur bahana tina bahan anu pangmahalna. Kang, itu akang. Mohon memang aku naon. Cek Henry bari imut ngagelenyuk. Atas we kieu tuh urang dilebat ieu ngobrolna. Kang, moalna naon? Moalna naon? Hayu ibu, mangga atuh diaturanan tinggi kalebat. Mohon atuh Den, Kang Henry. Cek Bu Karim sarua gugupna cigah Neng Bunga wae. Geus nyebut Aden, geus nyebut Ujang, naon asa kainget. Bakat ku serab-serabna nempo Henry anu tangtunganna beda ti sasari. Harita Henry kep nyabaklekeun Bunga. Neng Bunga harita geus teu puguh rasa. Ratug anu kacida ratugna angeunna asa seseblakan ditungtun ku jajaka anu gandang kasep perlente koneng ngalempereng. Kang, Kumaha? teu kikiran atuh isin. Biraku di cuman di kieu ieu mah cek Henry harita ngalah ngalonyeng. Atuh puguh we harita Neng Bunga teh jiga ucing anu di talian ngilu we. Barang beras harita kahareupeun imah katingali Neng Bunga bingung sabab mana pantona cenah ceuk pikir Neng Bunga. Kabeh rohangan hampir sarua, kaca di mana-mana. Neng Bunga, oge ibu mangga kalebat. Di dieu wae. Di dieu tu kalebat yuk. Harita Henry mukakeun panto, bray, panto muka. Katingali di luar harita di jero imah mereka tingali pisan regana. Tuh ratek barang segala aya anu memang barang-barang anu berharga hungkul. Katingali di jero imah aya nu kaluar tetela. Nu kaluar teh geuningan inungna Henry ngan nya kitu teh ya. Neng Bunga
jeung inungna ngadon cara lawak sabab ningali tampilan inungna Henry anu gadarak robah kawas Henry 180 derajat. Harita rencem ku perhiasan, bajuna warna beureum anu semu kaemasan, leumpang ngalangeor nyampeurkeun ka manehanana. Pok harita Neng Bunga ngomong ka Henry, Kang, itu teh ibu ibu Imi. Mohon memang anak piraku hilap deui. Kepada sok biasa nyese di bumina Bunga. Harita Bunga tungkul manehna teu wani bantrok paneunteup jeung indungna Henry. Sanes kitu pok indungna Henry ngomong, Bunga, juragan mangga tuh di aturan tinggi. Cek indungna Henry anger we manggil teh juragan. Ari juragan maksud teh indungna Bunga nyatana Ibu Karim nemalan. Nuhun puguh, atur nuhun pisan. Duh, memangna wih di mana gitu juragan? Nya eta abdi teh tadi teh wih di ditu di nyantos lah. Bari di mana-mana oge atuh Umi. Ceuk Henry harita bari ngareret ka indungna. Hayu atuh ayeuna urang kalebat. Opatan ngabring harita geus teu loba omong deui. Sanggeus aya di jero imah anu biasa dipake ruangan tamu. Gek sararea diuk dina kursi. Bu, Bunga, duh, alhamdulillah Neng Bunga sareng juragan atas kasarurumpahin ka rompok abdi. Kang, ieu mah sanes ieu atuh Kang. Ieu mah geuningan akang gaduh bumi teh kawas istana Kang. Panjang jujutanana engke diwe nyariosna nyaritakeunana soalna moal cekap waktu sekedap. Cek Henry harita beri nutup ka Neng Bunga beri mesem. Ari Neng Bunga ditetep gitu meletet panonna teh kereceum harita seak beungeutna semu beureum era parada ku Henry anu nutup ka manehanana. Luk harita Neng Bunga tungkul manehna teu kuat teu mampu pantrok tetepan jeung Henry anu tina hatena nyangkaruk tur dipika inget wae. Tekung sidila pok si Imi ngomong, Non, oke, juragan, bade ngaleueut naon, bade es jeruk kata nepi naon, teu langkung. Cek harita Ibu Karim. Biasana anu sangar, Ibu Karim dibawa kadinya mah sangar-sangarna malah sabalikna nurut karena naon kahayangna pribumi. Biasana pan teu kitu, eka pribumi are kasaha Ibu Karim tegas gitu. Dan manehna ngarasa pangunyulna di kampung eta panglobana duit cek gitu cek paribasana mah. Tapi di bawah harita ka Imah Henry ngeluk jika buak menang mabuk teu wani berkoar naon-naon. Harita panona lingas larak lirik ka kiri ka kanan ka luhur ka handap breh ningali ka handap anu keur ditincakna marmer beungeutna harita meni nempo maksudna teh nampo gitu katingali tina marmer. Bisa cek paribasana mah cek nu bohong mah bisa pake ngunteung eta marmer teh. Harita leos Ceu Imi ka dapur. Tekung sidila Ceu Imi geus bawa baki bari dieusi ku minuman rupa-rupa kadaharan sang jang susuguh ka tamuna. Non,
juragan ieu atuh sok dileueut. Mani ngarepotkeun pisan atuh Nen. Cek Ibu Karim harita nganenkeun ka Ceimi, ari Ceimi barang dinenkeun kitu ngajanteng bari molohok. Agan biraku abdi disebut Nen ih. Mani teu pararantes teuing. Saya harita katingali paruman beungeut Ibu Karim ngadadak beureum lantaran era parada geus kalepasan ngomong Nen ka Ceimi anu sok biasa disebut Ibi. Harita Neng Bunga ngeluh tungkul sarua manehna oge boga rasa era. Non kunaon kalah tungkul sok atuh dileueut heula. Mohon Umi. Cek Neng Bunga harita nurutan Hendri ngaumikeun. Geek harita Neng Bunga Ceimi diuk dina sagigireun bunga. Abdi mah mani asa kangennya ka Neng Bunga teh. Cek Ceimi bari neuteuk ka Ibu Karim. Mohon panginten teh masuk ka bumi wae kapanan. Bari luk tungkul deui. Estu ning ciga anu kakara wawuh. Anu padahal biasa oge Neng Bunga teh Ceimi teh sok dititah itu dititah ieu titah ka sawah teh mah titah ngarame teh mah dak dumadak dina poe harita mah ngadadak manehna teh burihan naon ciga jalma anu miskin teu boga duit saperak-perak acan satos teu wani nempo beungeut-beungeutna acan ka Ceimi. Dina ngareretna oge kur sareret we luk deui tungkul ka harita Ceimi nyabakan tak-takna bunga. Neng Bunga hatur nuhun pisan nonnya tos rurumpaheun ke bumi Kang Hendri. Cek Ceimi harita bari ngusapan kana tak-takna. Mohon Umi sami-sami. Cek Neng Bunga harita bari ngareret ka Hendri anu keur melong. Barang ret harita ser cedut hate Neng Bunga asa dibanting ku kolecer. Luk Neng Bunga tungkul teu mampu padu tetep harita jeung Hendri anu keur neuteup ka manehanana. Hendri mesem bari imut ngagelenyuk ka manehanana. Bunga cek Hendri harita sorana lieur. Kah kumaha Kang? Cek Neng Bunga bari nyengkatkeun beungeutna anu keur tungkul. Hendri neuteup antep ka Neng Bunga. Barang Neng Bunga tangah dua panon harita bantrok hate menak masing-masing geter. Neng Bunga luk ditungkul teu kuat lila bantrok kakuatan dina pelebah panon jeung Hendri. Harita Hendri imut deui ngagelenyuk bari pok ngomong Neng Bunga. Neng Bunga bilih kesel hayu atuh urang jalan-jalan heula yuk. Juragan hayu atuh urang jalan-jalan. Neng Bunga ungut nuturkeun pangajak Hendri. Pok harita Neng Bunga ngomong keur jadi indungna. Umi ieu Kang Hendri ngajak jalan-jalan cenah ngurilingan ieu bumi sakantenan atuh hoyong terang pan. Cek Neng Bunga atuh puguh we indungna teh anu keur tungkul dak dumadak rada ngorejat lantaran manehna keur mikir anu lain-lain. Nya atuh hayu. Cek indungna Neng Bunga harita sorana rada kaku. Ari Ceimi anu melong harita ka Ibu Karim pok ngomong. Juragan hayu atuh ameh teu kesel teuing geura. Cek Ceimi bari nungtun kana leungeun nyaetana Ibu Karim.
Ibu Karim harita juga doma anu ditenok atau pemunding anu ditenok nuturkeun we kana panuntun nyaetana Ceimi. Harita nahatena noroweco. Teu sangka Ceimi anu baheula ku aing dititah-titah lain baheula kita kamari. Geus aya 3 poin aku aing dititah-titah. Ayeuna beutna jadi jalma anu aing anu sabalikna pantes dititah-titah. Cek hate Ibu Karim dina hatena noroweco kaos gitu. Ari Ceimi sarua noroweco dina hatena. Memang mah Allah mah maha adil. Baheula aing dititah-titah. Ayeuna nah aing bisa jadi dihormati ku manehanana. Tapi kajen teuing kitu aing tetap bakal jadi Ceimi anu baheula. Cek Ceimi ngomong dina hatena nemongkeun hate anu tetep mulia. Duanana harita cara rengkat Pok Hendri ngomong, mangga atuh urang jalan-jalan di dieu we. Cek Hendri bari miheulaan bari ngareret ka Neng Bunga. Neng Bunga nuturkeun tukangeunana, nu saterusna mah ningalian taman sagala rupa anu aya di luhur jeung dihanap teu kaliwat ku Hendri dituduh-tuduhkeun tempat-tempatna tetela. Neng Bunga katingali beungeutna rada guligah lantaran Hendri satungtung mawa manehna jalan-jalan di imahna. Teu boleh ngomong bari ngaheurian ka manehanana atuh puguh we. Rada kaubaran anu tadina era tur ieu ngadadak Neng Bunga anu keur mah hatena memang ingat micancam ka Hendri. Ayeuna patepung di imahna Hendri pisan. Harita katingali marah maina paroman Neng Bunga. Kuligahna hate Neng Bunga geus teu bisa kacaturkeun. Sararea geus balik deui kana kursi. Kek sararea darariuk dina kursi. Pok harita Hendri ngomong bari neuteup ka Bunga jeung kanu jadi inungna Bunga. Kumaha Bunga? Kang, mereka tidak pisan saena seueur tempat-tempat anu araraneh. Kan tenan di luhur mah mani pemandangan teh aduh meni saya pisan. Cek Neng Bunga ayeuna mah geus wani neuteup ka Hendri. Alhamdulillah akang teu kedah biarkan ke tempat-tempat sanes cekak we wisata di bumi. Cek Hendri bari imut ngagelenyu sebelah hatu hatena Neng Bunga nyeblak ningali imut ngagelenyu Hendri anu memang ditujukeun ka manehanana. Ari inungna Hendri dina hatena Pok ngomong, jika nama Hendri teh bogoheun kitu ka anak aing, namun sanya nama bogoheun aing mah satuju pisan. Cek inungna Hendri harita bari sakapeung ngadelek ka Neng Bunga jeung ka Hendri teu wani ari neuteut langsung mah. Pok harita Ceimi ngomong ka inungna Hendri, ka inungna Bunga, Nen sok atuh dileueut ieu eta taya naon katulah ta nu kitu hungkul geuning. Nya Nen atur nuhun. Nah make jeung nyebat Nen tong nyebat Nen atuh menit raos. Cek Ceimi harita bari rei beungeutna harita saera parada disebut Nen ku dununganana nu urut maksudna urut dununganana. Kedah nyebat naon atuh nya sebat we atuh Ceimi we kitu atuh manikot nyebut Nen kaos ka saha wae. Cek Ceimi tetep ngarendahkeun hatena. Ari Ibu Karim harita mesem. Pok ngomong deui, atuh tapi ragu nyebatkeun euceuk deui abdi mah mani asa teu rarantun sareng kirang payus we atuh. Sebatkeun we atuh ku namina. Memangna saha kitu aya namina Ceimi teh?
salah nama ayeuna nama pun ibu teh Siti Arimbi. Siti Arimbi geuningan manis saya kitu. Henry mah manis sok dibeja-beja atuh. Ceuk indungna harita bari ngadelekan jadi anakna. Katingali robah beungeutna harita keur mah peuretan beungeut Ceimi teh memang geulis katurug-turug disataan ku pakaian jeung ku kacantikan-kacantikan anu memang hadiah di Dewi Angkin atuh puguh we ngakencelangna katingali harita beungeut Ceimi teh ibarat bidadari wae. Pamirsa sadaya, harita tekung si lila Neng Bunga jeung ibuna pamitan ka Henry. Ari Henry nitah ka anak buahna ngantirkeun Neng Bunga jeung indungna kana roda kencana, maksudna kana kuda kencana gitu. Dan memang Henry tegas di bahanan segala rupa lengkap. Lamun ayeuna mah meureun mobil aya kapungkur makan roda, iya maksudna kuda kencana teh naon atuh namina teh goroba gitu. Ya eta we lah nganggo kuda sebutna teh naon atuh mun roda di kerajaan mah kereta kencana gitu lah. Bunga bade uyah ayeuna sareng ibu punten atunya sanes abdi ieu dijajabkeun we atunya ku anak buah abdi nganggo kereta. Teu kedah Kang, da caket ieu. Is ulah kitu, ulah nampik nampik rezeki ceuk Henry harita bari ngageroan anu jadi anak buahna. Sanggeus kitu harita teu bisa tawar menawar. Neng Bunga naik kana kursi roda antarapi kana kareta kencana saumur dumelah harita kakara naik ngajaran kana kareta kencana bogana Henry. Sanggeus kitu leos harita Neng Bunga dibawa ku kareta kencana ini tinggal ke eta Bunga imah tekung silila harita aya rentang-rentang aya sababaraha urang anu datang kadinya. Terus uluk salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam, cek Henry harita bari mareret kaluareun imah. Barang bre harita Henry kerung sabab manehna teu paham atau nabi teu apal saha anu datang. Manehna teu wawuh sabab manehna mah saumur-umur kur nguseup jeung nguseup teu pernah ulin kepih kotaan. Ari eta katingali aya hiji jalma anu katidak rapih napisan dikawal ku 10 jalma di tokangeunana. Bade kasaha kulan? Cek Henry harita nanya kanu kakara datang. Ieu teh punten naha istana baliuh di dieu kitu? Muhun, cek Henry. Oh kalasan atuh ari anu gaduhna anu disebatkeun Henry teh aya kitu. Oh kalasan Henry teh abdi, cek Henry harita. Pami kitu mah bila aya keperyogian mangga atuh kalebat. Harita jalma dititah asup ka jero. Sanggeus asup kek harita ditaritah diuk ku Henry sakabehna diuk. Jalma anu 10 urang merbayaksa dihanap ngarimpak dina marmer anu dipake dariukna. Tekung silila harita torojol Ceimi datang. Atuh puguh we tamu nu kakara datang teh molohok sungutna cara lawak lantaran cek pikirna eta pamajikan Henry teh geulis-geulis teuing kitu cek pikirna. Eta teh tuang istri cek tamu anu tadi teh ari Henry mesem. Eta teh tuang ibu juragan pun biang eta teh. Oh gitu, aduh hanya kal kumaha
Mun waktos teu kapujeng sek kapanang. Atuh cak heula tuna urang nepi ka dieu heula, insyaallah dina dinten enjing urang teraskeun deui mitra-mitranya. Kalian ditutupku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.